deui, Ceu? Iya we kopi sarenceng. Naon deui nya? Oh iya tah, naon ieu teh? Basreng. Basreng 999 nya eta lah. Nyobian da. Seger. Naon deui atos panginten ah sakitu we. Hela Ece, ari ieu rek nganyuk apa rek cash? Ay si Ece mun jiga nu teu percaya wae ka abi teh. Da aya atuh da duit mah aya. Ah, pokona mah aya. Tuh. Sok sabarahaeun eta teh ieu teh? Nah, Nyanggakeun, Ceu. Pasnya. Nya, atur nuhun. Ada apa Agus ngajak ketemuan Entin di sini? Sebenarnya Agus mau terus terang sama Entin, tapi Agus malu. Malu kenapa? Takut Entin nolak. Maksudnya Agus suka sama Entin? Aduh, Gusti Agung ya Allah, ya Rabbi, aduh. Nyari-nyari teh nguntu teh ya Allah. Nya hujan tiris tambah nyeri Gusti Agung. Kieu teh mau cabut teh tiang listrik ke Gusti Agung ya Allah, ya Rabbi. Yang. Nempo si Agus teu? Asa teu nempo dulu ya, aya naon kitu? Aing euy. Nak nginjem duit si Agus teh. Ieu mah. Manawi we ieu mah. Ujang gaduh akes tiis. Pahit, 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 pahit. Cek, aya salon pas cek. Aya Mang Oloy. Bade sabaraha hiji? Hiji we cek, duh, ieu ti peuting keneh teu bisa sare nyata. Nah kunaon Mang Oloy teu bisa sare? Ternyata nyeri huntu cek, aduh. Untung di ece aya ya, aduh salon pas. Jadi gimana? Entin mau menerima cinta Agus? Please A, kasih Entin waktu. Entin gak bisa ngasih jawaban ke hari ini. Entin mah tinggal bilang iya atau tidak. Entin gak bisa ngasih jawabannya sekarang, A. Nah, ini dengan duit. Weh, ayeuna mah. Naon ngareureuy? Ieu ayeuna mah mending ngamen sekalian wah. Ngamen. Berlian anjing eta mah. Kemon atuh nya. Heuh, ayo lah. Kemon. Yang. Dieu ka dieu, ka dieu ayo. Benar goblok sih. Ya iya kami. Ayo. Assalamualaikum Ibu, punten ngawagel waktosna, abdi bade ngiring ngamen nya Bu nya, punten. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, goceng, jang goceng anjing. Karek ngamen lumayan, goceng, lumayan. Anjing. Tuh anu bobogohan jang. Heeh. Mending kene ka ditu ah. Ya. Ya sudah, kalau Entin nggak mau jawab sekarang mah. Aa teteh punten ngawagel abdi bade ngiring ngamen sekedap. Cicak-cicak di dinding, diam-diam merayap, Datang seekor nyamuk, hap, dan menang cebana. Eta geus saha deui wae aing. Nyahokeun nyeri huntu saha deui wae goblok teh. Tambah nyeri sia teh. Lalu ditangkap. Eta ningan. Cicak cicak di ding ding diam diam merayap. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Cicak cicak di ding ding diam diam merayap. Datang Ganeng siap. Lalu ditangkap.